Geus peren, geus naon, aing nungguan wae nu ngabagikeun kupon jeung can datang kene wae nya. Bu Haji ngomongna arek kurban cenah leuwih loba ti tahun kamari. Kasih bela apa nya? Nungguan di si bela. Geus borang kira kuncan kene wae mah. Heuh kasih bela ah. Ya, lebaran haji teh ku sepi-sepi teuing sih mane eueuh jelema nu laliwat-liwat acan mawa daging. Daging-daging jadi atau daging tumbila ke? Ari weuh banget bulan haji, arek ngawinkeun. Jaba encan balanja. Imah pabalatak nu dulu kan rek kadarieu. Si Ahmad mah kudu wae tuda. Mah odah ongkohna ge kawin teh hayang sagala rupa aya. Mending jelema boga mah. Kudu ngeraskeun jadi jelema teu gableg padahal mah. Geus menta 2 juta hayang 5 juta. Arusing ah. Jadi Bu Haji ini mau dibagiin ke mana aja? Ya ke sebelah sono, sono, sono. Pokoknya harus kebagian semua lah. Oh. Kan sekarang tambah banyak ininya. Oh, tambah banyak ya. Uh-huh. Jadi sekarang kita data dulu aja ya. Ya udah sok. Ya udah siapa aja? Maida. Mm-hmm. Terus? Mancar. Ya, lanjut. Mahaji Aci. Ya. Bideda. Mm-hmm. Bikaya. Bisari. Lanjut. Biyama. Ya ka mana sih anu bawa daging? Biasana ti majelis taklim geus meunang aing, ayeuna mancan keneh wae. Abong moal dibagikeun. Si Isma geus meunang mah kana jeung Bu Haji si Iem. Eta Bu Haji babagiin teu nya. Aing nek kaluar teh pugu itu pagawean imah loba banget, ayeuna nek kadari orang Subang. Geus ah ayeuna mah moal ulin heula. Di imah we. Udah ini semua ya. Iya. Berarti sekarang pakai kupon aja ya Bu Haji, biar enggak ya pada itu. Enggak apa-apa. Yaudah, kita biar enggak pada berebut kebagian ini, semua ya. Ini kan udah didata. Nah, sekarang kita bikin kuponnya. Nanti kita bagi-bagiin. Iya. Nah, untuk pembagian nanti yang lainnya suruh kesini aja. Jadi iya, kita, tapi harus serentak ya jamnya. Iya, jamnya misalkan jam berapa nih gitu ya. Biar nanti orang-orang pada kesini gitu ya. Iya, iya. Kita bikin kupon dulu yang ada data di sini aja ya. Iya, iya. Itu si Bella belum ya? Iya. Bella itu siapa lagi? Si Bella, Pak Oda. Iem. Ya. Teis. Siapa lagi ya? Udah ya. Udah, enggak ada lagi. Udahlah. Yaudah si Amada ya. Jauh biarin lah. Ya udah, nanti kita data dulu. Iya. Nah, kita bikin kupon sekarang ya. Iya, iya. Okay. Ditentuin jamnya juga ya. Udah, jamnya nanti ditentuin biar orang-orang biar serentak kesini, itu. Ya, Oke, okay, siap. Iya. Ya udah. Bu Haji, yes. Eta kurban terjadi henteu. Terjadi eta geus si bungkusan. Urang urang nungguan wae. Ke heula be babarengan jeung batur serentak. Mau dibagikeun ayeuna. Ke kedeng deui ke kupon tulisan heula nya. Ke anterkeun atuh kupon apek ayeuna. Ka dieu we. Ya udah sini. Sok kasihin. Kasihin. Iya, iya. Ini nungguan wae Bu Haji geus borang oge. Hola atuh sabar ah rek bareng. Nek ira ngasakanana coba. Ajeun ke jeung puting atuh. Ya, daging domba. Domba we. Lain daging jadi. Sia. Nuhunnya Bu Haji ah. Daging jadi mah sariona nyong. Oke, udah semua ya. Data udah semua. Nanti kita tinggal bagiin aja dulu ya. Iya. Gimana sekarang? Iya, ininya aja kuponnya dulu bagiin, ntar mereka pada ngambil ke sini. Ya, kita bagiin dulu sekarang ya berarti ya. Iya. Kuat bara laki ya, buruan teh. Jaba waktu nerelek wae, geningan. Bara poe deh, bara minggu deh. Tinggal ngitung minggu merenan, ke tanggal 30 teh. Ayeuna poe naon, ayeuna. Ayeuna poe minggu merenannya, minggu. Senin. Kemis, ayeuna poe kemis. Kemis. Rebo. Kemis rebo. Rebo, kemis, Jumat. Satu minggu nyatere meureunan aya ka dua mingguan deui mah meureunan ya bacan aya duitna ieu teh kumaha wae si Amat can nganter-nganterkeun kene wae duitna
bulan haji ayun ayun geus nincak bulan haji. Kuduna mah duitna teh berekeun ayun-ayun amat. Sia teh. Karena aya persiapan meuli bamba bumbu, meuli kuah kue. Ya dengan RT geuning can ngaturkeun kene wae geuning kupon teh. Apa cenah buah haji mencit, mencit domba bara siki. Burang, burang mantan meureunna naik ngasakan daging. Meni ngawaraluy pisan pagawe teh. Lain hayu ti isuk-isuk bagikeun kupon. Apa peda isuk kene kitu nya. Kudu bersih, ya kudu bersih. Ah. Engke mah ieu teh loba tamu ieu. Iya. Pake terpal we geus ah, diam. Kumaha aing we ye? Da puguh aing anu boga duitna kitu. Lain aing saha? Ulah sok hayang megah-megah lah hajat mah. Tiba ngawinkeun randa. Mak. Mak, non iam. Kan menang daging keneh wae geuning. Oh iam. Cen aya nu nganterkeun kupon keneh wae tadi. Ngomongna mah buah aja rek meuncit mau badak cenah. Rek meuncit sapi apa ucing maneh. Domba cina ngomong nama. Inilah si Ma Wing hayang nyate lah yang bakar-bakar kos batur. Iya Ma Wing di jero wae nya. Tapi kaambe si angina anu nyate. Oh iya tetangga-tetangga mah kan nyate yeum. Aing ngomong ka beta banget tah. Mah ieu geus keperen geus alus geus genah. Kudu bersih. Ya Bella. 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 Cina. Ih, si Ma Aing mun di rawah sih, Is. Aing mogok banget dah, Pak. Iya, isuk kene geus molor. Yah. Kadieu heula. Teuing ngacan aing nu kadieu keneh wae. Ih, puguh aing nanyakeun ka sia. Itu daging biasana aing geus menang dua keresek, Iis. Sanes teh sia geus menang kupon. Encan, puguh aing nungguan wae eng poe ieu mah ka mana-mana. Pusing aing nek kawin ke si Ahmad. Oh, sia lila keneh iya tuh. Nya kudu babawaan, Iis. Aing ka lain sia ieu babawaan. Belanja pan encan. Apan sia apal aing teu boga kendaraan. Aing mah aya duit teu balanja, uga duitnya enggeus. Kan mah odah kudu wae. Ah, sagala gue fokus anakna geulis wae. Wajiban eta ayeuna kurban cenah. Loba deui na mah embe. Tapi heuh, tapi embe. Kurban naon manehna? Embe. Haji-haji embe. Patuk mah sapi. Sawahna geus katembusan deui, sia nyaho teh sawahna ditembusan deui. Ya, alhamdulillah. Tapi tebu gak lalaki kisah duit teh ayah we Is. Ya, aneh. Kanan liat. Liat. Nah, eta pun gue gecek aja naon. Langkuri lindo. Muja, mainnya sama Muja. Dekan bahwa na indung bapak lagi kos gitu Is terkenal Muja. Terus ya, so tau banget bang budak kamari sore oge sih. Eh, itu mah kasman teh. Siga nama, bubujang we di mana na dipujakan ke Bu Haji. Dengan dengan. Aing mah teu loba omong doang da soalna kan ayeuna mah odah dikagunya aneh ke Bu Haji tah moal lagi manehna ke paiku mah odah paiku Bu Haji puta ijona moal atuh moal beukieun eta Bella Is aing mah moal eta moal ulin heula nya poe ieu mah kunaon sih moal Is aing ka hiji nek nungguan daging nya anu aing bisi dikorupsi bisi kititah si Iem ke ka dieu teu diberekeun ku manehna teh aing teh nyampeur sia urang cokot embung ah kupon ka dieu soalna itu tuh gudang aing nek dirapih-rapihkeun nek aya nu ngarendong teh ribuh banget sih teh bangawinkeun rangda oge jeung udah lah. Eh, nya santun aduh duluran, mah udah ge nampak undangan. Hayo. Nyalin ieu geus beurang ki geuning encan datang ge. Ah, nya tepi nyomol Iis. Kira di asa kana. Tuh ieu teh nya rawuh geus beuli sop-sopa. Geus sia kali tuh lewat mimi teh ka Bu Haji tuh, dibere daging embe paling geus darah tinggi. Lu aing geus lewat ke Bu Haji. Bung aing daging embe. Jadi apa henteu manehna nya? Aing mah nunggu daging sapi. Manehna. Heeh, geus ka ditu. Bung aing daging embe mah. Bising puyeng. Puyeng ge lumayan. Heeh, da soalna. Heeh, da soalna sih mah gagaratan. Ah, nyaho aing ge. Muni teu boga korban muni labatan naon hayang wae. Aduh mang, kudeng deui tere urang kawin. Iya, dua mingguan deui samanya. Wing bener deg-degan sih ama. Deg-degan, deg-degan. Soalnya wing geus lila teu dicolok. Hidung sama. Iya dengekeun nya. Anu boga duit pan aing. Kumaha aing? Arek pake terpal we enggeus. Eh, embung awing hayang make anu alus awe. Ona ama anu mah. Nu penting mah salametan teh hidang. Komo batur mah tibang amil doang, tibang sedekah doang. Mama kitu ngalulu ah. Ini mesti hayang ngundang-undang. Tapi yang kudu mencit ieu iya, amjit daging kebo ah. Ulah segala dagang daging ah. Pake hayam enggeus. Anu ayam mah maah. Kuduna dispesialkeun teh anu. Ya, ayeuna mah ayeuna mah kieu. Datang ka si Ahmad. Kita berekeun duit 5 juta ka dieu.
Ya jelas mana gitu, kadiu-kadiu doi. Ah. Teangan unggal pagi dah amprok wae, iya sih ya. Mama gitu wae ah. Ya, kudu ti ayeuna-ayeuna duit teh ya, buang dapur. Tapi kan jelas mana awal. Apa darek dibalikan segala kue na, bamba bumbu na. Ya, nyama kapan sih jelas mana nyama? Nyau tuh. Kur eta geur mencit hayam meureun eh mencit daging. Apa kebakar-bakar gitu manehna nya mah? Kebakar jeung saha? Emang kitu manehna boga keluarga. Yang suka yang ibina, Bang Ibela. Si Bela doang. Oh, mah jaba ayeuna tere 2 minggu deui duit encan dibikeun. Kumaha ieu urusanna? Mah pirang urang teh jadi kawin. Ieu mah rerek we waktu teh itu. Tere banget tanggal 30 Juni. Oh, kitu mah lulu mah. Ah. Ramung diundur deui ah. Moal, diundur mah. Aing mah hayang buru-buru sia non yang buru-buru ditumpahkan. Lain, oh, yang buru-buru kawin sih ya. Oke, oh. Merenan sih ya guys, ayah nunggu resikoan, sih ayah nunggu uruskan. Gitu, merenan ayah tanggung jawab ayah ngai. Urang mah sarjan kawin oke, mung dibawa pindah kasih amat. Ah, imah nate gedong seram teh gedong baheulaan. Di dia di emak nya gitu. Di dia jeung emak. Kajen, tenanan di dia di asal ulah ngaririweuh aing. Ya moal mah. Heeh. Ulah sok ngaririweuh aing. Kayak urang disekat mah eta kamar eta teh ame emak tong ngintip. Nah, kamar belah dia tadi sekat. Arek naon ngintip ai? Ai musik mah kabita ah. Hideung. Engke mah kabita moal. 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 Moal wae. Dirakot teh kawet nang si Ahmad ah. Arek nang si Ahmad. Heeh, rek dipenta duitna ah. Bantuan heula ieu tangoreg-ngoreg, ngoreg dari aing sadik. Lain sia sadik. Alamun urang ke beusing ieu ah beusing hideung panek narima ondangan. Eh, muni ampun dai buru tah. Ngoreg ah. Maaf. Ngoret, aing sadoi nu ngoret teh hideung. Batur mah maranggang imah ngalah ngoret. Ya kadang dagingna keur OTW. OTW ka mana? Ya ka dieu. Peribeuteung mah. Peribeuteung. Boga daging ye. Rek bakar-bakar ah. Yang si ieu. Dagingna aya, arangna aya. Daekeun moal nya si ieu nanya. Coba ah. Ka imahna. Mak, bila kena itu sih yo. Itu si bladinya ta, baralaki ini. Sate ah. Kadang dede angges. Sayang sate. Kadang sugan bapak RT kadi ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, mau daging. Mau daging. Urang nyokot pas ka bola mah. Iya, arang lagi aya. Oh, kabeneran. Aman, si Yem teh hayang nyape, cenah. Heeh. Benar ya bawa areng nah. Kalian bakar-bakar. Ya heeh. Mangan kenteng nanya. Kenteng jang kenteng di ditu jang kenteng. Ah iya baskom nama. Baskom na dia. Baskom. Ya ku jang ibu jang. Ah itu ah. Areng tadi dirinya tah heeh. Hei bro. Itu anu bodas tu ah. Iya iya mang ngumbah heula ieu nya. Mang ngumbah heula ieu cicing. Mana korekna sayang? Ayo. Turunkeun. Angin laut di Tanjung Baru. Waduh. Nah, si bener atuh yang kamu teh oh. Ah. Mangga caci mak. Enggak, ini bersih-bersih ting sih. Ya kudu bersih teh dang waduk marulu ieu teh. Heeh. Ya kok teh mawa ti Bang Curwana. Ah. Urungkeun hidan. Tah heeh. Nya kudu bakar-bakar teh hideung bulan haji mah. Ka ditu lah. Hah? Ka ditu lah. Ka mana aing? Ka ditu nyangan daging heula ulah ngaganggu romantisan anak ah. Aduh sayang bar dua wae kitu. Ya heeh ke mun saasak di agian satiir mah. Ah Gusti, nya ulah satiir teuing atuh da ieu teh loba ieu. Mah kaliling we heula, cenah Bu Haji rek babagi. Mah keliling iya. Keliling ah ulah ngaganggu. Sakeur nambah-nambah ya. Nya geus teu. Heeh ya. Mun menang loba mah urang angen. Ulah pasea ya. Heeh moal mah. Hayu. Heeh. Sayang kangen ba. Ya, itu tah gara panggangkeun. Oh, can ditiran dah. Ditiran atuh. Heeh, ayo. Aduh, kamu itu sangat kena. Teh. Oh iya. Oh, malah selfie-selfie wae. Mohon, teh nyentak itu daging, kupon daging. Di mana?
di Bu Haji, tapi ngomong-ngomong iya mah itu pantes sih nyokot kupon daging ge, aya ge miluan kurban si teteh mah nya. Oh gitu. Di mana tuh nyandak etana kupona? Di Bu Haji emang hayang gitu. Hayang atuh ngiringan ih. Eh masih hayang keneh wae. Nyakeun bae atuh. Tinggal ge meuli 2 kilo di ka. Anya hayang anu bae saman mah. Nya. Yang geus satu hayu ka ditu ka Bu Haji nya. Cus. Eh. Wajib ya, si teteh iya tuh kebagian. Oh, kajen. Ui, sayang. Ui, sayang gitu. Oh, nyayang. Arek inaun kena is daging na. Arek di, itu di sop. Oh, di sop. Makasih ya. Inun ya, wajib. Iya, ayo. Makasih ya. Sami-sami. Sami-sami. Tambah satu lagi berarti ya? Iya, iya. Itu sisa berapa? Kita hitung dulu aja ya. Terus Pak, yang belum berapa lagi? Sisanya berapa lagi? Si iya, Ma Oda, si Bella. Iya, masih Bella belum ya, belum ya. Pada kesini. Bu Haji. Busti, di arep-arepe tadi buat lu geus nyarokot sih ya. Mau ngambil? Mana sih? Ya kuponnya mana, Mak? Oh, dan can nepi sah sih anu nganterkan. Oh, tadi Pak RT kita nganterkan, Mak. Oh, udah tenepi. Oh, nggak sudah berekan, nih. Iya, di data dulu aja. Ya, bonus, Mak. Jewang, geng siam, ya. Oh, buka dua, Mak. Kajen, Mak. Mencit barah, Bu Haji. Mencit lu, Mak. Tahu tukang, Mak, dua ini nambahan ini. Alhamdulillah. Atau si Ujang Kasep, deh. Yuk, Bang. Alhamdulillah, Ujang. Jadi donatur. Kayak masih jadi, iya, nyajangnya. Amin, makasih ya. Jadi naon, Mak. Sing jadi jelema. Sing jadi jelema, Mak. Oh, nyanyi lagi jelema, emang juri. Bu Haji, sing lewi lo baduin, kayak Mak sapi. Amin. Amin, mudah-mudahan bisa sapi nyamanya. Amin, didoakan rumahnya. Sing sarehat, Ujang Kasep. Amin, amin, ya Robbal Alamin. Arek, itu si iya maker, bakar-bakar. Iya, arek langsung ya dibakar. Oh, bisa nambahan. Eta geus menang ti saha? Si Ahmad mawa, Bu Haji. Olo, menantu yang baik ya. Oh, itu akhirnya kerbakar-bakar jeung si iya. Masya Allah. Yang geusnya Bu Haji, arek bakar-bakar. Helak, Mak. Iya, Mak, menamprok jeung si Bella. Bella cengka bagian tak dia tuh. Nyapun meren RT kerkulili. Nah, nubah bagi sih, awa keneh. Wai, aing untung nama mantong, entuh. Sembarangan wae sih mah. Eleh. Ih, orang gue nih cuman menang. Ya sih mah denger jedok gue di Ima. Kamu teh temannya Iem ya? Iya. Tuh, ini lo jauh ke bagian si Anincan. Ya. Nanti main ke aku. Ya, itu banyak makanan dia mah. Aku masuk ke ngaredok ya, pakai sambal atah ya. Gitu. Nanti poe Minggu si Iem nikahan. Iya. Datang yang cantik dangdannya ya. Ih, masih ngomong-ngomong aing daging eta Bu Haji kumasih ngabagikeun teh. Tadi Bu aing geus tadi itu. Ngabagikeun wawarehan ke amal ibadahna mau diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Itu ngomong wae cebek wae sia teh. Nyampu aing mah gengsi kudu nyampukeun ka Bu Haji. Hideung sia mah bagi ge kabeh. Mun bebalian hayang Bu Haji ka dieu ka ima aing. Ya bodo teuing eta mah. Sing geus sia mah kabagian. Geus jakeun tuh ka Bu Haji. Ya nya nyung. Ya atuh iman emang mun didaruan wae ku tengah bejaan aing geuningan. Sia mah jago des banget. Kita yang tadi ngajak kan. Ka Bu Haji emang mampu bebelin kali itu ah. Bisa tuh is. Ya, nang kali itu ke beakeun tadi tinggal saeutik dida. Daging. Oh tuh. Iya, teh. Abong-abong boga besti anyar. Kum beke geus diinjeuman duit ku si Iis. Si Iis kan nyaho, kedeng-kedeng teu boga duit, kedeng-kedeng teu boga duit. Angges meureunan. Enak tuh nyarek desa anu lah. Ayam katakan Angges panggangkeun deui tuh atuh kene wae. Kamu maaf. Tapi enak. Heeh. Karasa uyahna. Make masako teh siang. Ya pake tadi sih. Ayam ieu kare kabel maju neng. Gampang ke meuli deui. Loam nih so banyak duit. Hah? Naon? Ira rek mere uang dapur. Oke, kedeng kalem heula. Kalem-kalem mah udah nanyakeun wae karek meuli bang babumbu, rek meuli kue, rek nyeun kue. Engke mun geus aya langsung dianterkeun. Lah, engke wae, soalnya 2 minggu deui kita kawin. Heeh, ke belanja bareng. Ini sayang.
Nona. Bau kan, bau hanyir kan sayang. Jika daging hirupnya yang. Menang daging. Alhamdulillah. Modah. Udah lama temenang daging. Oh iya ternyata yang Bu Haji tadi daging-daging jadi atau nepi ka ima. Ari beki mah daging jadi. Bu Haji mah kitu siap ngabagi teh wawarehan mah oda ai taun cenah ngabagi. Mbete cenah sing ditarima aman Islam na ku Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gedeng hela. Cenah pimeureun RT na bela. Mana emang RT nek naon ka ima nek nyensus. Cenah bagi-bagi ieu na ku kupona ku RT. Nya dipandog mah kanan ku RT ya, kupona. Nya ternyata enggak ditung na mah. Kita dua geningan. Ye anu kieu mah sakaka hiji. Siem hiji mah hiji. Emang si ieu geus boga kakak. Nya ternyata hoteng di Bu Haji mah. Ku lurah. Tadi wing hiji ah ulah lo bateuing. Belantong. Ada penyakit darah tinggi mah tong ada daging embe mah yang eta stroke. Ye makan loba keluargana jaba ayeuna rek aya si si Ahmad, si Ahmad tuh ayeuna keur bakar. Aku si Ahmad ulah sabuat boga duit doang batuk ditarima. Ah. Eh tadi Bu Haji kene wae. Ah ya loba ari teh ya. Mun ngabagi teh wawarehan pisan Bu Haji mah ai taun hayang katempo wae jelema na sebel aing nada. Aing teu geunaheun si si ieu mah oda mareunang aing henteu. Bu Haji. Iya. Semua. Itu si Bella belum satu lagi. Oh, si Bella ya? Heeh. Ya. Si paling rewel. Berarti nanti untuk tahun depan insyaallah mudah-mudahan ya iya. Kita bisa sapi. Oke. Okay. Iya, ntar kita barengin lagi aja ya biar kebeli sapi ya. Waji. Kurang geuning teu meunang eta daging ayo. Ay mani juda sih amat Bang Raki bere oge daging. Ya, bagi mah ulah wawarehan. Ya, dengeke da ya Pak RT. Ya, ya Pak RT encan tepi kayak Mas ya. Mana RT naon muin. Eueuh. Ya geus ditugaskeun ya Jang ya. Teh ini tuh pake kupon. Eueuh, kupona eueuh Aa Ujang eueuh. Ah moal mah tak aing ngomong atuh ka dieu. Lagi ngopi kali ya belum nyampe si Bella ya. Bagi-bagi kos Bu Haji ai. Ya Bu Haji teh niat kurban teh naon ame ku Allah ditarima meureunan Islam imanna. Ya heueuh lah, nyai mane can tepi teh tenan ta mana ada dua si Is dua eh si Is hiji mau ada doang dua kan jeung siam daging naon ieu daging naon daging embe can kabeuli sapi mah bela kabeulina wah boh ieu teh donaturna si eta nya hanya bareng dihijikeun aing ngaranna kurban mah kudu sorangan ulah dua-duaan kada hiji deh Bu Haji ah. Ya iya bagian batur Bella udah ada datanya. Ada dua jeung si Iis. Ya ai mah udah kan jeung si Iis mongko sia teh lansian ini udah mah lagi kos kitu wae Bu Haji mah ngabagi teh pilih kasih. Ya enggeh. Mana mah tibang sorangan ieu kitu nage usaha ke wana. Itu gimana jeung mau dua? Udahlah gini aja. Ya udah daripada kasihin ya daripada ada hiji deui nya heuh kitu ame iman ibadah geus ah ku Allah. Tong loba omong ah. Mun cuman aing tungtungana makruh mere ge Bella. Cuman kurban papatungan. Jadi gegeran teu ngongko. Oh, nuhun Bu Haji. Nah, kitu gerana ulah loba omong. Tapi daging be wing mah sok puyeng. Enggeus tong diasakan lah. Tahun meni hayang dua. Nuhun nya. Si buburuh kawin deui kurang didoakeun abi ulah ngajomblo wae. Si ateh nya kudengge aing ge kawin, tenang wae nyaho meunang bujang. Hari budak kamara rana sih. Satena mending geus beak. Angkat gitu budak teh. Sayang. Sayang. Naon? Naon maaf. Sayang. Iya. Iya. Naon sih, Mak? Naonan si aya di jero? Keur har sate, Mak. Amat keluar, Mak. Keluar. Mak, keluar sia. Keur ngabahas sate. Teu hideung sieuna naonan aya di jero? Keur ngadahar sate di luar mah panas. Ngadahar sate meni kuatian di jero. Adieu sia kada dia. Amat sia. Mane sih? Teu hideung sieuna naonan sia di jero. Teu naon aya ngadahar sate pahuap-huap mah teh. Sate di jero. Di dieu mana? Nyambung di dieu mah batur beusing harayangon. Nyalain ke lamun aya RT sih digerebek kita kawin aya. Kawin dia. Rek kawin. Geus nanaonan sia di jero. Mah di agehan tirutir. Wah, ini menang deui ta, dua deui ta. Menang, menang deui mun pinteran. Pamere sama ieu mah, aya mun 2 kilo satengahan mah. Pamere Bu Haji. Heeh. Ya mah ngomong mah kesan moal. Kesan naon? Kesan sate si Ahmad. Embung ah. Menang mah ih. Geus si mah arek diomehan mah, arek diangeun aku mah. Eh, mah rek kesan moal. Moal. Angeun sare moal nakuan di dahar teh asa teh na. Aya kana teh.
Aman sih nanaunan tadi. Ente, mana nanaunan tiba ngedah sate doang. Udah bakal kukumahakan si Iem ya. Moal. Kemar ngomean enak aja sok ngomong kowe. Di luar uli dah udah dijarah kok. Heeh, Ma. Aja buat anten ah. Mana sih? Datang panten ah. Mau dah ma ah. Rusak we kebahagiaan anak. Lah iyalah panggang deh lah. Panggang deh ah.